Alhamdulillahilladzi bini'amatihi tatimmus shalihat. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dah wa la rasula ba'dah amma ba'du. Mudah-mudahan Allah Zat Nu Maha Rahman, Nu Maha Rahim ngalungsurkeun kasalamatan rahmat kalih barokah ka Bapak Ibu sadayana. Anggot tina subuh ayeuna biasana seueur jalmi sabada salat subuh dina Ramadan teh meringkeb itu merengkol da mulai pang nikmat-nikmatna saurna teh kulem saatos saur dina waktos Ramadan. Tiasa maksakeun hadir ka tempat, mudah-mudahan tirisna, cangkel tuurna, tunduhna, tiasa janten panganter kifarat dosa kangge urang sadayana. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Sapertilu Ramadan parantos diikhtiaran ku urang dugi ka dinten ayeuna. Ras banyak. Ahad-ahad, Senin, Salasa, etangan sepuh. Rebo-rebo, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Jadi lebaran teh iraha Ibu? Iraha lebaran teh Bu? Tah kitu hiji Syawal lain Senin. Terus setengah sapertilu perjalanan Ramadan diikhtiaran ku urang sadayana. Upami urang bade nelaah deui ayat anu tos pada maklum, pada mafhum. Al-Baqarah hiji 83. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Target ibadah saum Ramadan kumaha cara nasakan ibadah-ibadah nu diikhtiaran ku urang salami sasasih ayeuna teh tiasa ngantirkeun diri urang kenging derajat al-muttaqun, jalmi-jalmi nu tarakwa. Tas sapertilu tah Bapak Ibu perjalanan Ramadan teh kinten-kinten upami bade meunteun nyalira dipeunteun hiji dugi peunteun 10. Hiji mata acan takwa, 10 takwa pisan, 5 setengah, 7 ada mejehna. Kira-kira Bapak Ibu bade meunteun sabaraha? 10? Alhamdulillah. Para Bapak sabaraha? Alhamdulillah. Kumaha kita 10 pangaosan urang cekapkeun lagi ka dieu. Rek naon deui atuh? Da geus maksimal punten lagi 10. Da pengajian mah jangan butuh, jangan ngarasa hayang ningkatkeun katakwaan. Ya Bapak Ibu geus 10 atuh geuningan. Geus sabeuti cukup 10 mah. Cik urang cobian Bapak Ibu evaluasi. Lamun peunteun katakwaan, vibrasi Ramadan, getaran Ramadan geus maksimal. Kira-kira sapanjang 10 dinten tarawehan, upami imam taraweh maca surat teh Pak, nu bergetar teh hate atana pituur Pak. Kan? Tuur kira-kira cocok peunteunna 10. Gitu. Rek turun jadi sabaraha? Jadi 8. Tina naon atuh turun 2 mah. Kira-kira ibu-ibu lamun bade ngukur peunteun 10 nepi ka bieu turun jadi 8 bieu teh nya. Da sabab urang rumasa sapanjang tarawehan teh Pak anu bergetar teh sakapeung mah lain hate Pak. Tuur jeung panon. Di Padalarang masuk aya barudak nu nyirian khatib penceramah imam salat tarawih dupi di katapang aya nu kitu. Hari sarua mah dengan atuh. Rek turun deui peunteunna. Hiji pangobating turunna 7 we nya. Di 10 8 7. Bapak Ibu
lamun khatib, lamun imam tarawehan maca surat, tuluy intonasi bacaan imam teh geus lalaunan. Biasana harapan makmum teh imam bakal kumaha? Bakal beres, bakal ruku, kan gitu nya. Wa ja'alna naumakum subata wa ja'alna al-laila libasa. Depan gitu. Lagi ruku. Wa ja'alna an-nahara ma'asya. Kira-kira hate makmum jadi kumaha ieu? Ya Allah, panyata rek ruku. Dipunten 7 rek turun deui. Oh. Kenapa? Eta teh namanya tarawehan. Bapak Ibu, saperti Ramadan tos diikhtiaran ku urang. Kinten-kinten tiasa uih di kakaping hiji Ramadan. Moal tiasa. Tiasa urang saur deui dina ngawitan Ramadan kaping hijina. Teu tiasa. Lamun tos teu tiasa uih deui kira-kira bakal hanjelu, bakal kaduhu. Aduh Gusti, dipikir-pikir geus 10 poe saum ayeuna tapi can memenangan. Cok ibut menang. Kue 2 keler. Kemarin memenangan Ramadan eta mah. Karena kita ternyata Bapak Ibu yang kita alami selama ini problemnya adalah tidak menghadirkan pemaknaan, Pak. Tidak menghadirkan pemaknaan setiap amal yang kita kerjakan di bulan Ramadan. Anggun lamun bade ngukur sejarah mencatat para sahabat diparentahkeun saum Ramadan teh Pak bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban di tahun sabaraha? Tahun 2 Hijriah. Lamun tahun 2 Hijriah berarti sabaraha tahun tos hijrah? 2. Sabaraha tahun satos hijrah di Madinah? Di Mekah teh Pak, di Mekah maksudna teh. Di Mekah teh 13 tahun, hijrah 2 tahun berarti 15 tahun labina. Sya'ban aya kewajiban saum Ramadan. 1 bulan kemudian harus saum Ramadan. Kira-kira lamun orang Cilampeni aya parentah ngadadak siga kitu, rek komplain moal Pak. Rek protes moal. Pami sareng seacara MC anu kasep nu siga artis masyaallah. Masih kena single? Oh tos gaduh. Baru ibu-ibu dipongker kaset pisan. Pami MC ngumumkeun satos pangaosan teh Bapak Ibu rek saya pangaosan wayana urang kerja bakti ti dieu nepikeun ka murci. Kira-kira rek protes moal. Naon protesna? Aduh, keur puasa ki kerja bakti bae isu keneh. Jeung ngadadak di informasina teh. Coba lamun ti kamari mah ngabejaan, bener moal ka pangajian ayeuna. Dapat kerja bakti. Para sahabat menerima kewajiban saum itu di tahun 2 Hijriah di bulan Sya'ban dan 1 bulan kemudian harus saum Ramadan. Berat ente Pak. Ari rek nyebut berat cinta aja. Rek cicing we. Tidak berat karena persiapannya sudah dihadirkan sepanjang 12-13 tahun di Mekah plus 2 tahun di Madinah. Dikuatkan dulu pondasinya, dihadirkan dulu pemaknaannya. Degikeun kapas Ramadan teh daya masalah. Tidak hanya urusan saumnya saja. Tanggal 17 Ramadan Rasulullah ngajak ke para sahabat kanggo perang Badar. Mun Bapak Ibu di piwarang perang bulan Ramadan kira-kira rek kumaha? Ieu mah sapiraku cenah. Keur puasa kudu perang ni teu mikir pisan. Tapi naha berkarya karena mereka sudah menghadirkan pemaknaan. Tapi Bapak Ibu, calik subuh ayeuna angkat di bumi ka dieu pemaknaan apa yang dihadirkan. Kayak naon cenah maksud pemaknaan teh? Bapak Ibu angkat di bumi kinten-kinten kantos teu ngobrol jeung dirinya lira. Gusti subuh ayeuna abdi bade ka masjid, bade ka pangaosan. Mudah-mudahan Gusti lengkah sampean abdi teh janten kifarat dosa. Upami sumping ka masjid, teras cali kupingkeun pangaosan kenging ilmu,
mudah-mudahan tiasa kaamalkeun ku abdi Gusti. Lamun tos kaamalkeun ku abdi, mudah-mudahan Gusti amal abdi tiasa ngantikeun pangampura anjeun. Gusti mudah-mudahan ku amal jeung ilmu eta teh tiasa ngantikeun abdi patepang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira aya nu ngemut teu kadinya? Rek ngaji we pokona mah make jeung sagal eta mah nu jadi masalah nanti. Kalau kemudian pemanaannya seperti itu yang dihadirkan, timiti akad tungtungna maknana tidak tepang jeung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka ketika Bapak Ibu calik di tempat ayam nyeri tuur. Aya, da apa nangunjar. Tong sok kagok nangunjar, jo langsung dilipat sagala rupa. Matak nyeri tuur ge nangunjar nyeri tuur, sok nangunjarkeun. Da moal masalah para bapak nu nyumput bah ditu tiris pannya. Matakan ngariung di ditu. Teu ada lampu kunaon bisa katinggal nu kanana. Hadirkan pemanaan ku cangkeulna Gusti. Meskipun hari ini lutut saya sakit tapi aku yakin ya Allah, lutut ini akan mengantarkan aku bertemu dengan Rasulullah. Kira-kira Bu, lamun pemaknaan atas kitu, calik di tempat nikmat mah. Nikmat. Kenyataan salami kumaha Pak? Sim kuring ngarumaoskeun Gusti, betul ternyata yang jadi problem, yang jadi masalah, kita tidak pernah menghadirkan pemaknaan yang baik. Ibu-ibu, tadi sahur jeung naon Bu? Mending ngalengis gitu, jeung mie. Pamajikan saya. Cik atunya. Mih mangke tanggal 2 hiji Ramadan kaditu imah ka 10 keneh geus jeung mie. Sanajan jeung mie jeung endog Bapak Ibu sadayana kalau dihadirkan pemaknaan nikmat Pak. Ibu-ibu, tadi pas bade kulem tadi wengi nu kaemut ku ibu-ibu pas tadi subuh bade sahur, apa yang Ibu bayangkan? Tuh pan kitu, sahur jeung naon? Pada Bapak tong heran upami ayeuna seueur survei, ternyata banyak ibu-ibu yang mengalami masalah dalam mental mereka. Bahasa simpelna Bu, stres. Belah mana stresna aya seueur ibu-ibu Pak, anu angkat ibu mina siang-siang atau nepi sontan rek balanja ka warung. Pas nepi ka warung jol ngahuleng meuli naon nya. Ieu enggeus, itu enggeus, ieu bosen. Ieu teu bisa masakna, ieu eueuh duitna, balik deui we ka imah. Ayeuna pernah ngalaman gitu tuh. Tuh tinggal Pak, ini salah stres nu hadir di dieu. Tapi kalau kemudian dihadirkan pemaknaan, kadi wengi teh nyiapkeun Gusti subuh engke abdi bade sahur sareng kulawargi. Sok sanaos Gusti dina kulkas mung aya endog jeung daun bawang hungkul. Tapi mudah-mudahan Gusti abdi tiasa gugah engke subuh kalayan bager, kalayan ikhlas abdina Gusti. Ngagugahkeun murang kali tiasa nikmat oge. Lamun abdi gugahna bager, murang kali digugahkeun ku abdi bager, murang kalina bager, teras sahur sadayana pasti Gusti kenging barokah. Gusti, berarti lamun abdi engke masak jang sahur teh bakal oge meunang barokah anu sami. Kira-kira aya nu ngemut nepi ka dinya? Bu, lamun ngemut nepikeun ka dinya pas alarm kurung teh 3:30 jadut ya. Alarm. Bakal kitu bakal. Udangna teh yes. Rek sahur ayeuna meunang barokah. Aya pan udang mah aya nangi udang jebah udang jual diuk gegetret alhamdulillahilladzi akhirana jeung naon Gusti ayeuna sahur teh. Dan energi itulah yang kemudian akan disalurkan oleh ibu-ibu ke keluarga ibu-ibu sendiri. Ibu teh masak endog. Ngagugahkeun barudak, "Barudak, geura mang, geura sahur, geura gugah." Jo langsung endognya. Apaan kaangse atuh Pak ari endog mah. Endognya lain ieu mah. Naon teh mah? Midog. Nah, lain endog aya mihan ayeuna mah. Kamari mah eueuh mihan, aya mah aya mihan. Lain endog midog. Kalau dihadirkan pemanaan Bapak Ibu, ternyata
amal yang kita ikhtiarkan, apapun itu, sekecil apapun itu, akan mengantarkan diri kita bahagia. Sebab diantarkan pemaknaan. Muarek ngahuleng, muarek bingung, muarek amek-amekan. Ibu-ibu ngagugakeun murang kali sahur. Lempeng hate. Ngawitana mah. Ari kadituna? Bu, ngajawab lah biasa-biasa we atuh. Lempeng mimitina mah. Kesel kadituna mah. Ari ibu teh kesel ka abdi, kesel ka murang kali ibu ieu teh. Kan jadi ka abdi nyarekanana. Kesel atuh bu kaditum ya kan kesel jeung ka abdi kesel nanti. Sudah ramai nyebutkan kesel, teu ngeunaheun da teh cenah. Nyimpan pengalaman sararea itu ya Pak. Pengalaman sararea. Padahal sim kuring ge ngarumaoskeun sadar bisa bahwa ternyata kesolehan anak-anak kita tidak akan jauh daripada kesolehan ibu bapaknya. Mun budak bapak ibu pas saur rese hudang siga saha. Aku cikenehnya di bejaan menghadirkan pemaknaan. Kalau kasih gak bapakna we hancur. Nih bapak calicing wae di gereja. Jawab atuh Pak. Apa sih gak gitu? Karena tidak dihadirkan pemaknaan. Ngagugahkeun wae oge Pak. Lamun dihadirkan pemaknaan Gusti abdi rek ngahudangkeun pun anak hudang ayeuna bager saurna menang barokah. Berarti Gusti abdi ge ngahudangkeun bakal menang barokah. Pasti gak gitu. Tapi yang terjadi selama ini di kita adalah lain pemaknaan mendapatkan berkah, tapi menghadirkan amarah. Seorang ngahudangkeun mimiti nama 2 voltase 5, 7, 10 tung nama Tarzan. Lain uwo manya ibu-ibu rek subuh-subuh tarik maksudna teh jol uwo ari di dieu seueur Tarzan gitu. Tuh nggak upan kasawang tuh bapak ibu lamun imah imanu ieu uwo aduh sigana jadi kampung uwo maksud Tarzan tarik sorana jauh gitu kan sakabung mah ibu sok gitu langsung sok kalau mau hudang mau diberi dahar sih ada madinya we kan gitu mau diberi bekal ke sekolah dupi ibu teh 10 murang kali atau pisat pol pp maka hadirkan pemaknaan. Tungtungna Bapak Ibu, ketika sudah mendapatkan pemaknaan, maka punya target yang jelas. Leres tatakuna maka kedah dikhontal mikangge kho. Kedah dikhontal Pak, kedah diraih. Dikiatan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbihi." Ternyata Pak target akhir kita ingin diampunkan dosa. Kalau betul Rasulullah ungkapkan rahima anfur rajulin kacilakaan badag cek Rasulullah lamun cek orang Arab mah parogima anfur rajulin teh nudukeun kahinaan sabab irungna antal kana taneuh cek orang Sunda mah namina tikusruk nya tikusruk pan kana ai tikusruk mah bu irung tarang lain tah lamun silah tukang mah namina tigeleduk amun bujur diteuneuh lamun engkol suku dijalike ditajong tikus rupa rogimaan fur rajulin sa Rasulullah antal irung hiji jalma kana taneuh hina luar biasa dakhala alai syahr Ramadan summa kharaja falam yughfar lahu dia menikmati Ramadan sampai akhir tapi kemudian amal-amalnya tidak mendapatkan maghfirah Allah Subhanahu wa taala seperti lupa Ramadan tos dilalui ku urang sadayana tos cekap kanggo dihampura dosa ku Allah Subhanahu wa taala atana pita aja. Tong dijawab bu. Cekapna mana we Gusti danyaan atuh. Amal mana cobi sok sahur asa kitu keneh wae. Aya amek-amekanana. Aya keselna. Ibu-ibu masak sarua gitu. Bapak gugahna hese sarua gitu. Barudak rudet sarua gitu. Amal sahur tiasa ngantikan pangampura Allah. Amal saum atuh cenah. Wah, dipikir-pikir. Saum nama saum, lapar nama lapar, haus nama haus.
Tapi kugoda masya Allah, ya Allah ya Karim. Pas buka, itu oke cenah. Pas tarawehan, komo eta. Seueur pisan gogoda. Falam yugfar lahu. Maka kira-kira amal andalan apa yang bisa kita sodorkan pada Allah? Gusti, Ramadan ini Ramadan terbaik yang pernah saya alami. Ramadan yang penuh dengan pemaknaan. Dupi Bapak Ibu, sareng Rasulullah, saumna seueur saha? Seueur saha, Bu? Teuing atuh cenah. Syariat saum teh tahun 2 Hijriah. Rasul nganturkeun tahun 10 bade ka 11 Hijriah. Hartosna Pak ngan 8 kali Rasul saum Ramadan. Dupi ibu-ibu sabar Yuswa ayeuna. 50 urang radikeun we nya 50 tahun. Anu geus kolot teuing alhamdulillah ngora, nu ngora keneh wayahna kakolotnakeun. Lamun umur Bapak Ibu 50 tahun dipotong usia balik 15 tahun misalnya, berarti 35 tahun dapat taklifna teh. Lamun 35 tahun taklifna berarti tos 35 kali saum Ramadan. Janten Bapak Ibu jeung Rasul saumna seueur saha? Seueur urang. Janten lamun saumna seueur keneh urang, kira-kira nu lebet surga ti payun teh urang atau Rasul? Urang sombong pisan. Betul Pak, saumnya yang banyak kita daripada Rasulullah SAW. Tapi coba tinggal, bagaimana kualitas kita dengan saum itu? Bagaimana pemaknaan yang kita hadirkan selama bulan saum itu? Sejarah mencatat Pak, naik teras Rasulullah. Tahun 2 Hijriah mendapatkan kemenangan di Perang Badar. Tahun 8 Hijriah mendapatkan kemenangan di Fathu Mekah. Ari orang tiap tahun kemenangan belah mana? Karena Bapak Ibu mohon maaf, sejak sebelum Ramadan pola pikir kita Pak, perasaan kita sudah salah diantarkan. Nah bersalah kunaon Bapak Ibu, urang cobian evaluasi. Ketika menikmati Ramadan, memasuki bulan Ramadan, nu kaemut ku urang teh program amal soleh naon atau budget pengeluaran. Gitu apa nih? Ada teh budget kumaha cenah atuh? Dina lain naik heula, acan naik kita mah, bu acan. Can wakan naik. Can wakan naik ieu mah. Rek teu mikirkeun kumaha budget pengeluaran atuh di urang mah. Satu acan Ramadan, laras Pak kudu nyung sakedap di Ramadan na TV teh iklan teh. Teras muncul ayat Al-Baqarah di 83, tapi ternyata dikaitkan jeung iklan-iklan nu lain. Tuh, naon Pak? Tau nyebutin marjana sirop atau gitu. Sirop, naon di Pak? Kue kaleng, teras sarung. Tiba heula eta ngan depa we nya gajahna teh tenang-tenang tuh. Sarung, kue, sirop dan lain-lain. Pola pikir kita Pak sudah diantarkan bagaimana Ramadan ini kita nikmati bukan dengan pemaknaan yang baik, tapi dinikmati dengan budget pengeluaran yang harus dipersiapkan. Buka kumaha, sahur kumaha, engke mudik kumaha, jaba geus diizinan mudik ayeuna mah. Pan kitu. Nepikeun ka di ditu mah rek divaksin cenah. Bae naon, bae bisa mudik, bae masalah cenah daripada riweuh geus divaksin. Urusannya terkait dengan urusan mudik, dengan budget buka, budget sahur. Ibu-ibu, lamun teh malaras siga kitu kondisina. Urang ngaraoskeun ku urang sadayana. Dari orang mah Bapak Ibu lamun lebaran leupet kupat setelah lebarannya laras gitu ya. Lebaran taya ulen maci teu? Maci teu? Maci. Lebaran teu boga kue kaleng batal teu lebaranna? Nah, batal belah itu. Para bapak lamun lebaran teu boga ranginang di bumi batal teu lebaran apa? Tuh, ibu-ibu lamun lebaran teu gaduh acuk anyar diundur moal. Lamun lebaran ayeuna teu boga baju anyar ridho. Pak catat tuh geus larido. Ditulis ku malaikat. Ibu-ibu nu hadir ayeuna geus raridoeun teu boga baju anyar. Cek ibu-ibu teh pek wae da geus meuli urang mah. Paingan ridho da geus meuli atuh eta.
Danggus kamari sedang Ramadan beu riweuh cenah ayeuna. Pemanaan kita Bapak Ibu yang kita hadirkan budget pengeluaran, bukan pemanaan ibadah dan amal soleh. Akhirnya Bapak Ibu, kira-kira kualitas saum seperti apa yang bisa kita ajukan sebagai proposal terbaik pada Allah? Gusti, tahun iya ya nupang saya. Tahun ini pang hebatna, sahur pang hebatna, buka pang hebatna, pengawasan pang hebatna ya Allah. Takjil pang kerena, sedekah wah pang mantapna. Bulan Ramadan yang mana yang bisa kita sodorkan pada Allah? Bu, nu mana? Nu iraha. Jadi menghulang begi ya. Apaan eta? Selama ini kita tidak pernah menghadirkan pemaknaan yang baik. Kalau kemudian dihadirkan pemaknaan yang baik, Pak, mual riweuh urusan pertamax naik mah, minyak goreng naik mah. Nah, betul dipermasalahkan, Bapak Ibu, urusan pertamax jeung minyak goreng naik mah, Pak, lain urusan orang. Nah, lain urusan orang, Pak, orang ge menikmati akibat kenaikan itu. Laras menikmati nama, kan kira-kira kuasa apa yang bisa kita lakukan untuk merubah itu semua. Dupi ibu-ibu nu hadir di teh mahasiswa mana itu, Bu? Universitas mana? Lamun ibu-ibu ayeuna mahasiswi punya peluang jang demo tah perketkeun eta. Da ieu mah ibu-ibu cicing di imah, cicing di dapur. Amak-amakan terbalik bisa nih minyak mahal hese ngagorengna tuluy-tuluyan, minyakna eueuh ngagoreng terjadi. Darah tinggi heueuh naik. 8.000. Lebih para bapak di dia aya nu anggota MPR DPR. Menteri atuh Pak. Kalau kemudian status Bapak menteri, anggota DPR, MPR punya kuasa sok pangrobahkeun. Tapi kalau kemudian tidak punya apapun kuasa kita, orang pasrahkan ke Allah Subhanahu wa taala. Dan artinya apa? Ayeuna minyak turun barejeng duit teu boga. Alhamdulillah Gusti, turun minyak teh ayeuna mah 2 liter 10.000. Tapi duitna Gusti. Bapak Ibu, ini kemudian yang kita sebut dengan keyakinan pemaknaan tentang rezeki. Maka Ramadan ini yang paling pondasi, yang paling awal, pemaknaan rezeki inilah yang harus kita kuatkan pada Allah Subhanahu wa taala. Allah menyebutkan wa ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha. Tidak ada satu hewan, binatang melata pun kecuali diatur rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Komodi urang manusia. Dupi para bapak melata sanes. Atapi amfibi gitu. Hermaprodit atapi naon? Binatang melata saja diatur rezeki ku Allah. Komodi urang manusia. Maka apa yang perlu kita khawatirkan? Please, don't worry, be happy, stay calm and confidence. Artinya selamat berbuka saum. Jauh-jauh teuing cenah. Teu kudu teuing hariwang, tenang we gitu. Gusti, mudah-mudahan aya hikmahna. Pesan cinta apa yang kau sampaikan kepada kami. Sar Allah teh bisi Ramadan kamari mah lebating dahar gorengan urang. Ayeuna geus eureun heula. Da atuh Gusti teu bisa. Hese pancek Rasul oge cenah. Buka mah ku korma nu aramis sunnah nage leres Ustad. Sunnah nama ku korma mah sunnah, bala-bala mah wajib. Da angger lamun ngirim korma ka masjid-masjid jang takjil angger we di dahar kormana tapi kudu aya bala-bala we angger. Asa teu buka lamun bala-bala teh saurang Sunda di Simgori. Kalau kemudian menghadirkan pemaknaan rezeki itu Bapak Ibu akan Allah datangkan seperti yang kita inginkan, yang seperti kita pikirkan dan bisa jadi di luar yang kita bayangkan. Diantarkeun ku Allah teh. Wa ma min dabbatin fil ardi illa lillahi rizquha. Di dia guru PAUD, guru TK, seueur. Sok nyanyi di TK banyak. Asal lagu cicak-cicak di dinding. Kumaha lagu Ibu? Cicak-cicak. Terus cicing ngeunaheun atuh Bu lagu ini. Dia lagi nyanyi eta, wah segala mun ngiluan expector gagal bisa nih, di delete langsung. Orang Pak diajar Pak,
ku lagu nu eta sok sanajan lagu murang kali tapi diajar pisan eta cak-cak Pak anu ngarayap dahar naon Pak diam-diam merayap datang Oke, sim kuring taros ke ibu-ibu. Dupi ibu-ibu pernah ngadenge suara cak-cak hapna gitu. Apa di mana hap? Buat yang pelewok. Jolah hap we. Emang suara cak-cak pas dah rengit hap. Gitu. Eta cak-cak nu ngaraya Pak. Tiasa dahar rengit anu ngapung. Lamun cek ukuran matematika, logika Pak. Teka harti bab rezeki siga kitu. Nu ngarayap kudu dahar anu ngapung. Puguhna mah pa nu ngapung dahar anu ngarayap be gampang ngahuapkeunana. Tapi geus diatur rezekina ku Allah Subhanahu wa taala. Dupi para bapak kantos ninggal cak-cak nu stres. Peda teu bisa dahar. Tapi seueur jalani anu stres Pak. Pedah teu boga dahar. Jadi Bapak Ibu lamun teu yakin urusan rezeki kudu era ku Allah yang ku cak-cak. Imam terkonsentrasi pisan. Apaan rezeki ti Allah lain dicak-cak. Tadi sahur jeung naon? Oh nya jeung mie paingan atuh. Pabelit bedeung jeung pikiranana. Lamun orang teh yakin kana rezeki kudu era ku Allah da geus diatur rezekina oge kitu joy kada ku cak-cak ieu mah sok nu deukeut wae nyimpulkeunana teh rezeki kita diatur oleh Allah Subhanahu wa taala maka apa yang perlu kita khawatirkan Bapak Ibu teu kudu hariwang da atuh lamun teu buka jeung kolak teh asa teu buka da teu buka jeung ieu asa teu buka Bapak Ibu betulkah itu yang kita butuhkan jangan-jangan itu baru selar yang kita inginkan. Tek teu bakah yang kumaha atuh sok jalan-jalan ka payun ke Bapak Ibu kawar jalan. Kita rek buka apa? Waktu rek buka, nu dagang luar biasa. Teu salah nu dagangna mah apa da mean rezeki tina eta. Ngan urang we nyimpang ka dieu hayang, nyeung ka ditu hayang, nu ka ditu itu gieu pedas. Kerupuk ancelom. Ieu segala gitu. Balik ka imah didahar kabehanana pas tarawehan. Nyapan eta wa ma min dabbatin fil ardi illa Allahi rizquha. Kalau kemudian Ramadan dihadirkan pemaknaan insyaallah Bapak Ibu saun akan ternikmati bukan akan ternikmati. Bapak Ibu urusan rezeki Bapak bukan tentang jumlahnya bukan tentang kuantitasnya bukan tentang harganya tapi pemaknaan yang kita hadirkan. Mun Bapak Ibu engke buka sarang tempe goreng ibu tuang di dapur bari jeung cingogo bapak di luar imah bajeng nangunjar budak di tengah imah laju TV jeung goreng tempe hungkul masing-masing kira-kira kumaha rasana lamun dibandingkeun jeung bapak ibu ngariung tuangna jeung iga bakar kira-kira enak mana nah habet seuri kunaon eta Kuda eta nyontokeun jeung iga bakar teu ngeunakeun Bapak Ibu nu jadi masalah teh Pak iga bakarna atau pemaknaan ngariungna. Teu pan kitu. Ayeuna sok salah wae nyontokeun teh daripada dahar iga bakar masing-masing mending tempe ngariung. Bukan karena tempenya tapi ngariungna Pak. Sok salah ngamanaan. Siga tadi Bapak Ibu kencang diputerkeun. Teras gaduh atas ngan 2000. Pan sok ngampura sorangan. Keun bae leutik oge nu penting mah tepan kitu ikhlas jadi nu ikhlas teh anu leutik bukan tentang nominalnya tentang keikhlasannya Pak maka hadirkan pemaknaan ya Allah di Ramadan ini saya akan betul-betul menikmati takdirmu rezeki yang kau hadiahkan saya siap menerimanya apapun itu di pasian THR insya Allah ditampi Gusti moal ditolak 20 juta ikhlas ya Allah kitu mah doana tuh Gusti keun bae THR ngan 200.000 ge ditampi Gusti teu yakin Allah Maha Beunghar cing tari ngadoa mah geus diatur rezeki ku Allah Subhanahu wa taala
Dan pemanaan yang kedua, orang-orang yang menikmati Ramadan dengan penuh pemanaan, mereka akan happy, Pak, bahagia. Lamun salami Ramadan muruku sunu, Pak, there is something impossible, there is something wrong with the past. Pasti ada yang salah dengan saumnya. Sabab kudu bunga Ramadan mah. Nabat kedah bunga. Bapak Ibu tuh yakin karena jaminan di Rasulullah. Lis-shaimi farhatani, untuk orang-orang yang saum dua kebahagiaan. Yang pertama, inda iftarihi, ketika berbuka. Yang kedua, wa inda liqa'i rabbih, ketika nanti kita bersua bertemu dengan Allah, Rabb semesta alam. Kabungana eta. Sa Rasulullah, lamun ayeuna saum Ramadan di sanghareupan ku muru ku sunu, ku manyun, ku ngarasula dan teman-temannya, maka dipastikan ada yang salah dengan saum kita. Dipastian momentum ku Rasul teh, dipastian cara bagaimana agar kemudian mendapatkan happy, kebahagiaan. Dina tiap buka saum, sok Bapak Ibu taraoskeun ku urang, salapan dinten sareng ayeuna 10 dinten kira-kira ngantosan ngupingkeun suara adzan maghrib, sebahagia apa kita? Bahagia tuh? Bahagia. Engke tanggal 1 Syawal nguping adzan maghrib, bahagia atau biasa aja? Nah, biasa aja aku nah. Tadi tungguan. Ternyata betul kebahagiaan itu diajarkan sama Rasulullah selama bulan Ramadan. Inda iftarihi, tadi subuh alhamdulillah ya Allah, tas subuh berarti 2 adzan deui ya Allah. Lohor jeung asar. Kengong adzan lohor teh alhamdulillah hiji deui asar. Nanti kasih kabayan Kang Ibing baheula ini ya. Jam 5 sore ngupingkeun radio request lagu ka penyiar teh. Hoyong request lagu adzan maghrib aya teu cenah. Hayang buru-buru geus teu kuat. Inda iftari, ada kebahagiaan besar Pak ketika berbuka saum itu. Jadi mun ayeuna sapanjang Ramadan amek-amekan we, kesel, sedih, tidak bahagia, ada yang salah dengan saumnya. Jangan-jangan kemudian tidak ada pemanaan ketika kita menikmati buka. Rek dimanaan kumaha atuh di urang mah da bukan segala aya disiapkeun kabehanan. Bapak Ibu nu disiapkeun teh lain semuanya betul eta teh. Pilihan ganda. Lamun cek budak sakola mah pan aya A B C D mun soal ujian teh pilih salah sahiji, lain dicakra kabehanana. Ai urang mah kolot dihuapkeun. Cendol, gehu pedas, kerupuk ancelom, somai, bubur kacang, puding, sirup. Mujeuna we atuh. Rek masalah tidak akan bahagia karena kita tidak pernah menikmati setiap suapan yang kita masukkan ke mulut kita. Inda iftarihi, Bapak Ibu, orang yang bahagia itu, orang yang bersyukur itu akan banyak perubahan, akan banyak bukti yang muncul. 2 orang profesor psikolog Pak di luar negeri meriset, ada hiji penelitian, ternyata orang-orang yang bahagia itu Pak, gestur tubuh, mata, suara, intonasi, hormon nepikeun ka kesangna beda. Dupi para bapak kantos ngangsean seungit kesang sorangan. Kantos kumaha rasana? Bu, para sahabat nyebatkeun tubuh Rasulullah SAW itu wangi meskipun tidak pakai parfum. Karena rasa syukurnya besar pada Allah. Janten Pak, lamun bapak ibu hoyong seungit awakna teu kedah make odorono. Naon odorono teh nya? Tah, penyebutkan merek atuh Bu. Deodoran, odorono teh bahasa lemburna teh deodoran. Tidak perlu Pak, sebetulnya tinggal memaksimalkan syukur saja sudah banyak perubahan yang didapatkan. Kesang, tatapan, sora. Ayeuna para bapak we nu didamel, jadi damel bapak teh di pabrik, di kantor, di sekolah, di perusahaan. Jam kilo sonten ibu di bumi. Kengeng WA, notification pemberitahuan dina WA teh, yen rekening ibu bertambah 10 juta. Nu ngirim teh bapak. Kira-kira bahagia? Ya Allah, akhirnya hasil pengajian tadi subuh ya Allah, bager si bapak. Ustaz, nuhun.
biasa nganterkeun pun lanceuk tiasa transfer ke abdi cek ibu teh kitu. Nuhun Gusti, pun lanceuk dibageun ngirim 10 juta. Alhamdulillah barang jadi. Jam 5 Bapak uih ka bumi. Muka pantau Bapak teh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kira-kira ibu ngajawab salamna kumaha sorana? Bakal beda teh? Beda. Waalaikumsalam. Bakal jadi beda sorana. Oh bisa bunga luar biasa. Waalaikumsalam. Si Bapak. Pokoknya mah. Emang aku naon cenah. Ini atau gitu luar biasa. Sok pura-pura dalam perahu, pura-pura tidak tahu. Apa entas ngasih kejutan jang mauan Bapak teh. Pokoknya mah apa? Tilini kici. Cek Bapak teh, cimi-cimi nganaon heula ieu teh cenah. Sok api-api. Iya Pak, tinggal. Naon eta teh? Handphone tinggal Pak. Dibaca teh, iya Pak Bapak transfer ka mama 10 juta. Pas maca Bapak langsung, astagfirullahaladzim, ya Allah ya Robi. Salah transfer mama. Lain jang mama, eta teh jang betulan Bapak, eta teh kudu ngirim ka manehna. Nah jadi ka mama ngirimkeun. Kirimkan ke Bapak. Kira-kira Bu, pas Ibu apal yang ternyata Bapak salah transfer ke Ibu. Kira-kira suara Ibu beda mual? Beda. Cek Bapak teh, cik ayeuna mendadak buka sareung deui amoakeun cai. Kira-kira kumaha jawaban Ibu? Gestur tubuh berbeda, suara berbeda, tatapan beda. Teh patina kabungah, Pak. Simkuring tiasa ningali Pak subuh ayeuna saha nu bahagia, saha nu teu. Beda tina tatapan. Nu bahagia mah tatapan lagi kerep. Saking ku bahagia-bahagianya kok. Beda Pak. Maka ternyata Pak Ramadan ini harus diantarkan menjadi yang bahagia. Ek bahagia kumaha apa laparna bareng Pak. Waregna bareng, cangkal tuurna bareng, kudu hudang subuhna tuh tinggal rek bahagia kumaha coba besok. Termasuk ketika nanti indah iftorihi itu ketika Idul Fitri Pak. Bahagia luar biasa. Maka kalau kemudian Ramadan ini tidak mengantarkan diri kita bahagia, berarti ada yang salah dengan Ramadan kita. Buktoskeun ku Bapak Ibu, kabungah Bapak Ibu subuh ayeuna nu hadir kadieu sareng carogena, sareng istrina cepengan pananganana. Silih gandeng. Sapanjang leumpang silih seuri. Beloi bahagia atuh. Imam Bapak Gusti heula, Ibu itu uang gancangan ya lah teuing atuh itu. Manya nu saum sejak itu Pak. Para rese kan digawe itu ya. Ari baheula nya Pak. Asakeun bobogohan. Dicekelan luar biasa. Tijalikeun teu kudu naon? Aduh. Mana nyeri? Bari cenah ka tukang mencet. Baheula ari ayeuna mah cik atuh ningali lempang teh nya. Jalikeun sagarupa. Kat tenulu luar biasa. Bapak Ibu yang Allah muliakan, pemahaman apa yang kita hadirkan selama bulan Ramadan ini, Pak? Kebahagiaan harus diwujudkan. Termasuk Bapak Ibu, ternyata Ramadan ini harus mengantarkan kita jauh lebih sehat. Karena ternyata Pak, tubuh kita meriset ulang. Saur ilmuwan Jepang, simkuring hilapina sahanamina 2016 dia melakukan sebuah penelitian, ternyata orang-orang yang saum itu dia akan mendapatkan yang disebut dengan sistem autopagi. Autopagi itu bukan kayak bakal ya auto siang atau malam lain, Pak. Jadi autopagi itu istilah ketika tubuh kita meriset, Pak. Meriset. Janten anu acak-acakan diberesan deui. Anu aut-autan dirapihkeun deui. Lamun saumna bener-bener ketika saumnya dihadirkan pemaknaan. Dan autopagi itu Pak tidak hanya ke fisik saja, tapi juga ke keyakinan kita, ke pesak orang, ke pikiran orang sadayana.
Auto pagi yang paling kuat Pak sepanjang bulan Ramadan itu ketika kita mampu melepaskan genggaman dunia dengan tidak kuat lagi. Lamun aina Ramadan Bapak Ibu nyekel karena alam dunia masih kena paguh luar biasa, maka ada yang salah dengan Ramadannya. Rasulullah di 10 hari terakhir Ramadan apa yang beliau ikhtiarkan? Apa yang para sahabat lakukan di 10 hari terakhir Ramadan? Apa yang diamalkan oleh para salafus salih di 10 hari terakhir Ramadan? Kata Rasulullah, mengencangkan izarahu, mengencangkan sarung, beber, entong dilogorkeun teuing. Beh naon, Pak? Lain teu morosot, jauh teu morosot. Dikencangkan ikat pinggang, sarung itu bukan lain beh teu morosot, beh teu tibra teuing bobokna jol morosot ieu mah. Beh maksimal ibadahna langkung ti eta nu tiasa itikaf mangga geura itikaf. Kenyataan di kita Pak 10 hari terakhir Ramadan itu fokusnya bukan di masjid, di pasar, di mall, urusan mudik, ngolah. Lalu nyata eta kokolah cenah. Nya eta lah. Nyieun itu nyieun ieu nepikeun ka poho sagala rupa teh. Da targetna hayang lebaran. Padahal Rasulullah SAW charger Pak, amunisi 10 hari terakhir Ramadan itu akan menguatkan untuk 11 bulan ke depan. Jadi kalau kemudian dari bulan Syawal sampai Sa'ban nanti masih ada masalah, berarti 10 hari terakhir Ramadan baterainya teh full di usia Anda. Maka robah Pak pola pikir kita, robah perasaan kita, jangan kemudian terlampau kuat menggenggam dunia. Sahabat Abdullah hiji waktu ninggal Rasulullah kulum yang sama. Biabi wa ummi, sawar Abdullah teh, duh Gusti niki kieu teuing Rasul. Lamun teh ama bebeja ka kami cenah Rasulullah, moal teu ditulungan, moal teu disiapkeun cenah. Manya kulemna samak atuh cenah. Nempikeun ka katawis Bu. Tapak kulemna, tapak samakna tina wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katinggal pisan. Sahabat Rasulullah, ma ana wa dunya, apa masalahnya saya dengan dunia ini? Unamina jami Pak pamingantunkeun disebat lagi meninggal dunia, karena dunia itu akan kita tinggalkan, bukan tempat menetap. Tapi orang boga rasa bakal abadi di alam dunia ieu teh. Bakal anteng di alam dunia ieu teh. Rasulullah naon hubunganana da alam dunia mah sakedeung cenah. Saukur tempat tereureuk. Siga jalma lamun geus lempang jauh tuluy capek aya tangkal, istirahat di dinya sakedeung, geus reureuh, geus kuat, geus jag-jag deui, cangkat deui, indit deui we. Dunia tidak jauh seperti itu. Tapi ternyata Bapak Ibu, genggaman kita kepada dunia kita rasakan begitu luar biasa kuat. Nyaan kuat pisan. Target kita apa? Di Ramadan ini jangan-jangan hanya sekedar mengumpulkan pundi-pundi rupiah. Bukan menghadirkan pemaknaan. Rasulullah disebutkan kepada sahabat min ajwadin nas. Jalmi nu pangberehanana, Pak, pangberehanana. Karena Rasulullah di bulan-bulan biasa bager, bulan Ramadan bager pisan. Ari urang mah bulan biasa apa? Pedit, bulan Ramadan pedit pisan. Beres buka aya sayur, kira-kira tak dikumakeun sayurna. Teuneun, ke orang haneutkeun jang sahur. Masalah henteu. Mangga ari memang tos direncanakeun siga kitu mah. Ari ieu kolot kumaha mah? Teuneun, sok hayang amis-amis kaya sahur. Ieu ge ujung bala-bala urang haneutkeun deui. Teu aya we karep kahayang hayang mere ka batur teh. Da boga rasa urang sieun teu bisa sahur, urang sieun teu bisa buka. Urang sieun ke lapar. Padahal justru Pak, auto pagi itu Pak sekarang akan dilakukan oleh tubuh kita. Meriset seluruh sel-sel hormon dalam tubuh kita ayeuna pisan. Lamun teu ayeuna diberesanana, kira-kira iraha diberesanana. Karena bulan Ramadan ngasa bulan nu ayeuna wungkul tidak akan ditambah dengan bulan yang lain.
Makanya tidak salah kalau ada para ulama yang menyebutkan kalau orang kemudian di bulan Ramadan can bager, kira-kira rek di bulan naon bageurna. Lamun ayeuna di bulan Ramadan hese ka masjid, kira-kira rek irade ka masjidna. Maka Bapak Ibu, pemaknaan apa yang kita hadirkan untuk bulan Ramadan? Agar Allah menghadirkan, memberikan magfirahnya kepada kita semua. Bu, araya? Ayah, aja dengan ulang si kaki. Kasapuh dinten Pak, saum Ramadan. Dugikeun ka Imam Ibnu Al-Jauzi, beliau memberikan sebuah misil, perumpamaan. Istimewa pisan cenah Ramadan mah. Seperti istimewanya Yusuf alaihissalam di mata Yakub sang bapak. Istimewa belah manana? Istimewa dibandingkan dengan saudara-saudara yang lain. Istimewa luar biasa Yusuf di mata Yakub teh. Dan Allah kemudian mengabadikan kisah Nabi Yusuf itu dalam Quran surat Yusuf. Atuh Pak jangan ngulang surat tahunnya. Menjadi anamba di Yusuf, dan kisahnya runut dari mulai usia kecil, kemudian dibuang oleh kakak-kakaknya, kemudian dijadikan budak belian, diangkat oleh pejabat, kemudian digoda oleh perempuan, dipenjara, mentakwil mimpi, bertemu dengan bapaknya jadi pejabat oge, dan bertemu dengan keluarganya, dikisahkan runut di Quran surat Yusuf. Begitukan ka para ibu, sok aya angkeuhan supados murang kalihna kasep upami nuju ngandeg maca Quran surat Yusuf. Kengeng Bu maca surat Yusuf nuju ngandeg? Kengeng. Nu teu kengeng teh gaduh kayakinanna eta. Di bulan kahiji Yusuf 2 tos hatam dibalikan deui. Pas bulan ka-8 ngalahirkeun. Cek ngehna teh, Gusti, nasi bapana kenehnya cenah. Nya nasi gasah atuh nya siga bapana atuh. Manya ku siga Nabi Yusuf alaihissalam. Dupi cara ibu-ibu siga Nabi Yusuf kasepna gitu. Buktos kasep Nabi Yusuf mah dimisilkeun dina Al-Qur'an sampai-sampai perempuan-perempuan Mesir itu Pak begikeun ka terpesona. Kemudian tercalangap, terolohok. Tah kira-kira mun ibu ninggal pameun teu bapa terpesona teh. Kira-kira mun ibu ninggal apa teh? Bapak. Kitu teh. Nya atuh aring teu mateng maksakeun atuh. Ini hayang siga Nabi Yusuf murang kalihna. Kata Imam Ibnu Al-Jauzi luar biasa, Pak. Keistimewaan Yusuf di mata Yakub alaihissalam, dan puncak keistimewaan Yusuf itu beliau punya akhlak yang luar biasa hebat. Hiji waktos Pak, Nabi Yusuf mengungkapkan kalimat ke wargi-wargina, qala la tasriba alaikumul yauma. Saur Nabi Yusuf ka wargi-wargina Pak, geus poe ayeuna mah geus euri masalah. Sudah selesai geus daya gantar kakaitan. Mudah-mudahan Allah mamparin panghampura ka aranjeun da abi geus ngahampura. Ternyata apa? Pemaknaan yang hebat Pak. Ketika menikmati Ramadan itu, Imam Ibnu Al-Jauzi, ketika hati kita sudah mendapatkan sifat ulas asih. Dan satu di antaranya menghadirkan sifat pemaaf. Lamun geus silih hampura, pemaaf, maka Ramadan itu akan termaknai dengan baik. Nah, hambet pemaaf Ramadan Pak. Sabab urangnya ngarumaoskeun sok sanaos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upami sumping Ramadan apanan pantos surga teh dibuka, pantos neraka ditutup, setan dibelenggu, dibengket. Tapi kenyataan apaan? Gogodana luar biasa. Larasnya lain teu aya setan, tapi justru luar biasa gogodana teh. Atuh lamun teh amang gogodana luar biasa, naon maksudna eta hadis atuh cenah? Ongko ditutupan neraka, tapi geningan peluang pidosaeun loba luar biasa. Ibu-ibu, si muring bade masihan informasi, dinten ayeuna tabu opat sonten aya toko nu enggal dibuka. Toko gamis sareng tiung diskon 80%. Hebatnya. Kira-kira bade kata itu? Nah, bade kunaon? Diskon 80%, luar biasa. Bapak Ibu, eta toko teh Pak, ayana di Melbourne, Australia. Nah, beut seuri kunaon?
Eh? Be aku ongkos. Kira-kira Pak informasi toko diskon 80% nu di Australia penting jeung Bapak. Nah henteu cek ibu teh pek teh teuing rek di diskon heug henteu oge kajeun rek dibuka tokona mangga rek ditutup heug wae manfaatna jang kuring mah. Maka hadis itu pun juga sama Pak. Surga dibuka, panton neraka ditutup, jang urang Pak nu hayang mukakeun panton nu eta. Jang urang nu hayang nutupkeun neraka nu eta, jang urang nu hayang meungkeut setanna. Ada kira-kira embung meungkeut mah nyaliara keneh we setan oge. Ari teu hayang nutup neraka mah nya anger we muka keneh. Margi Bapak Ibu lamun kasimpulan orang zahirna panton neraka ditutup nuju Ramadan. Kira-kira ari Syawal dikumahakeun di panton nerakana. Dibuka. Engke Zulqa'dah tutup. Zulhijjah dibuka. Aduh Bapak Ibu ini asa kacidanya nembleukeun ka Allah damel lengan nutupan dibukakeun cekap Bapak Ibu nutupan pantomah kuning meida. Tah Bapak Ibu anu seuri berarti geus kolot. Da ieu mah ngaharuleng saha ning meida teh cenah teu arapal cenah. Orang mana cenah eta teh? Tuh, dia mah milenial atuh. Tah ieu anu geus sarpuh kieu nu seuri mah. Nya pan kukuring. Tuh, ku anjeun. Tah, nu kolot tunggul teh. Termasuk Bapak Ibu kalau kemudian kita merasa setan itu diikat, maka pemaafannya harus dihadirkan. La tasriba alaikumul yauma. Nabi Yusuf Bapak Ibu mempunyai dada yang luar biasa hebat, pemaafan yang luar biasa canggih Pak. Mun para bapak janten Nabi Yusuf dipicen ku dulur, diasingkeun, dijauhkeun jeung bapak, di penjara, tuluy jadi pejabat, papanggih jeung dulurna ayeuna. Ibu ieu tah akibat nonton sinetron ciduhan kekesak penjara dendam nu aya. Tapi Yusuf la tatriba alaikumul yauma. Bapak Ibu kalau kemudian kita memaknai Ramadan dengan baik Pak, hati kita akan semakin lembut, ada pemaaf dalam jiwa kita. Lima budak sahur ganjang sahur moal. Pada Bapak Ibu mereka ngukurnya, budak orang lebih bagus di batang orang. Pan ayam orang kali Pak, kelas 2 SD ngadat ke indung, setengah genep hayang buka. Tuh tinggalinnya, kealaman. Setengah genep hayang buka ngadat ke indung teh, mama hayang buka, gak kuat, pokoknya wow, cering luar biasa. Nah di mana sih aku non wae cina? Ya geus kuat yang buka pokoknya mah sakedap deui, tenang, sakedap deui. Embung pokona mah geus kuat yo ya cair deleng geus uang wow. Akhirna sok maneh we tuh pan naik Pak. Ambek nu aya teh Pak. Padahal merek jujur Bapak Ibu sadayana, budak urang jeung urang bageur saha. Bageur keneh budak. Budak urang mah hayang buka nage bebeja. Ari urang baheula buka bebeja tanah. Tuh ngaku geningan tara cenah. Aya nu ka kebonnya. Tuh tinggal ka kebon, ieu mah cek ijo urang ditu Pak. Ka kebon cenah dahar bonteng. Balik ka imah Pak ditanya, puasa keneh? Tuh tinggali. Nu paling sering mah cenah kacai. Wudu. Tuh dikumakeun caina? Tah nu nyebutkeun di uyup pengalamanana eta. Urang baheula buka teh bebeja, budak urang mah ayeuna bebeja heula. Padahal sebetulnya Pak, urang kudu minta hampura ka Allah. Ari ka budak amak-amakan aya urang sorangan. Tah kitu Pak. La tasriba alaikumul yauma, hadirkan jiwa pemaaf. Bapak Ibu, Rasulullah mengingatkan kepada sahabat, kalau kalian ingin tahu siapa penghuni surga, bukan calon Pak, penghuni surga, tuturkeun jelema itu. Aya nu penasaran, hayang apal amal kebaikan apa yang dia lakukan sampai kemudian dia dinisbatkan
disebutkan oleh Rasulullah adalah orang yang jadi penghuni surga. Diturunkan Pak, ditinggalin amal naon wae cenah. Hayong apal. Salami teu dinten Bapak Ibu teras nuturkeun ningali kumaha padaman-padamalana. Ternyata teh anu beda cenah. Sami. Akhirna Pak naroskeun Kang cenah. Lamun cek bahasa urang kitu meureunna. Da abi teh sarasna mangahaja ka dieu teh monok bumi akang teh hayong apal. Amal akang nu mana sih cenah? Nu tiasa ngantirkeun akang ka surga. Dia menjawab, sami we cenah. Sareng salira mung aya hiji cenah. Pamita mah eta nu ngantirkeunana. Sate acan kulem abi masuk ngahampura. Teu nyimpen dendam, teu nyimpen kaambek ka sasaha. Setiap bade kulem teh disebatan hiji jinami teh si fulan. Aku maafkan, aku tidak akan dendam. Bapak Ibu, eta teh Pak 14 abad yang lalu Rasul mengungkapkan sapros kitu. Hari ini Pak, para ahli psikolog nyebatkeun hiji kesimpulan. Ternyata orang-orang yang tidur dalam keadaan punya masalah dendam, kekesalan, maka dipastikan organ tubuhnya tidak akan sehat dan ketika bangun akan banyak masalah. Eta teh ayeuna Rasulullah tos 14 abad yang lalu masih terang ka urang sadayana. Kinten-kinten para bapak, para ibu mun bade kulem osok silih hampura. Paingan pas boga bobotenya ambek-ambekan wae. Daek teh ambek kumaha cenah teh cek ibu teh. Sore ngurusuhan, nelpon, pangaliwatkeun hayang buka jeung liwat si bapak teh. Ai pas balik ditungguan hese, kakak datang 7:30 cenah. Disampakeun liwat teh langsung ngajawab, "Da tadi atos jeung nerencangan." Teh ambek kumaha cenah tuh. Ayeuna mah liwat eta dibeakeun ku sorangan. Sambal dibeakeun. Jengkol dibeakeun, asin dibeakeun. Pas keur peuting rek sare ngulik bek beuteung. Pas ngulik bek hayang naon biasana? Hayang kitu. Tuh dikumahakeun ibu? Cenah malik we abdi mas nonggongan cenah. Keun bae bau oge tah sia liwat rasakeun sia tah. Paingan atuh. Udang moal nikmat darek sarena oge. Amak-amakan siga gitu. Cobian bapak ibu pas bade kolam teh cek bapak teh mah hampurannya bapak tadi geus nita ka mama ngaliwatkeun tapi teu jadi dituangna ku bapak. Cek ibu teh sami Pak, mama ge hampura geus amek ka bapak. Lamun geus dihampura kitu Pak, luar biasa. Indah Pak. Cek bapak teh nyaan mah ngahampura. Insyaallah Pak dihampura. Nya kieu mah sabenerna nya tadi teh bapak teh buka teh jeung mantan ka buku bapak. Naon sia? Panya teh jeung babaturan biasa. Geus ku urang mau dihampura. Pan geus dihampura tadi teh. Pedah ku apal jeung mantan ka bogohna. Padahal bapak ibu, salaki ibu teh geus 67 tahun. Mantan ka bogohna 64 tahun. Aki-aki jeung nini boga belah manana atuh. Ibu mah umurna ge 37 tahun kan? La tasriba alaikumul yauma. Maka pemaknaan apa yang kita hadirkan sepanjang bulan Ramadan ini? Harus yakin rezeki itu Allah yang mengatur. Hadirkan rasa syukur, riset tubuh kita, kemudian insya Allah kita akan hadir jadi orang-orang yang punya welas asih dan kelembutan hati, termasuk memaafkan. Entong nungguan engke tang ngaji sawal. Di orang apa minta hampura teh? Engke hiji sawal. Padahal Bapak Ibu para ustaz, orang kamafhum tidak ada hadis yang menganjurkan harus saling memaafkan. Doa Idul Fitri mah taqabbalallahu minna wa minkum, tapi terkadang kita lupa dengan doa yang itu. Ibu-ibu, Id di dia, Ustaz, di mana salat Id? Di dia, ibu teh ibu murang kali, adi lanceuk. Pas khatib mengucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mukamu kena langsung agak buruk. Hampura. Lain teu meunang minta hampura, tapi lain waktu na harita. Teu kudu nungguan engke bulan Syawal hamta hampura mah ti ayeuna keneh. Minta hampura we aya ngadoakeun taqabbalahuna. Teu. La tasriba alaikumul yauma. Hadirin ikhwati iman rahimakumullah, maka PR terbesar kita di 2/3 Ramadan ini
kita sama-sama menghadirkan pemaknaan terbaik untuk Ramadan kita di tahun ini. Mudah-mudahan nalika engke orang tepang sareng Allah Subhanahu wa taala bagja luar biasa sebab kita mampu menyebutkan ya Allah Ramadan 1443, Ramadan terindah, Ramadan termaknai yang saya alami. Bapak Ibu, selamat beribadah saum di 2/3 ini. Kalabat engke, selamat Idul Fitri. Mohon maaf lahir dan batin. Anu mungkantun 2/3 di kapayun. Mudah-mudahan Allah maparin kesehatan, kaistiqomahan ka urang sadayana. Hapunten nu kasuhun wa bilih aya basa anu kirang merna. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.